oge sareng sambutan anu dipandu ku Bapak Kades anu lengkap-lengkip menjurus tina pemerintah oge tina akhlakul karimah hablum minallah hablum minanas oge termasuk dina ayana takdir ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi insyaallah syariat diperlukeun ke urang sia ge Allah nyandak agama Rasulullah teh agama syariat. Tanpa syariat moal datang hakikat eta ketentuan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Pemuda mulai berjuang semaksimal mungkin emot kana kelepatan anu diperintah ku Allah dilarang ku Allah oge tatay hablum minanas umaos lepat ka jalmi atapi kasih jalmi insyaallah mangga jalmi emutan jeung insyaallah pada intina urang hoyong langsung menuju kana kasayan jeung kasayan. Mudah-mudahan ku acara kitu ridho Allah jangan ka urang teh dunyana oge sareng akhiratna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Panginten simkuring rada kene ieu nu mana heula kitu papiki heula apa paidi heula kitu. Paidi. Ya, insyaallah taujiah anu kadua nyata ti Bapak Edi. Waktu sareng tempat abdi haturkeun cekap-cekapna mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yattafakkarun. Wa qala aidan maqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni sadaqallahul adzim. Sebelumnya Bapak Kepala Desa sekaligus sebagai stafnya yang saya hormati, Bapak PPD yang hormati, tidak lupa pada Al-Mukarram Bapak Kiai Imam Mushola atau Masjid Al-Ikhlas yang saya hormati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Bapak Kadus, Bapak Ketua RT yang hormati, Bapak Guru dan juga Bapak Sepuh, Bini Sepuh, serta ibu-ibu, serta adik-adik semua saja yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu yang saya hormati dan saya banggakan dan saya cintai. Alhamdulillahirabbil alamin, kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini saya dan teman-teman dan juga Bapak Kepala Desa bisa hadir di sini berdasarkan silaturahim dan silaturahmi sehingga kita semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillahirabbil alamin. Syariat lain Bu, Pak, syariat. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka mari dengan kesehatan ini kita jaga bersama-sama dan akhirnya juga kita syukuri karena kesehatan ini adalah datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita mendengar tadi informasi dari Bapak Kepala Desa yang sangat mengerikan ya, karena kita masih pengen hidup yang panjang, Lin. Orang ayang hidup masih lawas keneh, Lin. Orang, Bu, Pak. Ayang, masalahna kumaha? Masih masalah kenikmatan belum teraih. Itu insyaallah kita semuanya ya. Semakin hari ini kita semua semakin meningkatkan kualitas iman dan takwa, insyaallah akan semakin kenikmatan akan dicurahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tadi sudah disampaikan begitu panjang lebar dan sudah ke sana ke sini itu mencakup luas sekali. Karena itulah kepala desa itu bertanggung jawab ya. Dari mulai sirum sampai gajah itu tanggung jawab kepala desa. Ya. Maksudnya dari makhluk yang paling kecil sampai yang paling besar harus dalam genggaman atau kekuasaan Pak Lurah gitu. Mau aya di Sadahayu tapi dari bangsana di Sepat Nunggal mah urusan lurah itu gitu. Sadami bagian Pak Okim gitu. Pokoknya nama dari makhluk yang terkecil sampai terbesar itu di Sadahayu atau tanggung jawab Pak Lurah. Pokoknya nama erek kaya jalma nut madang sampai ke madang Pak Lurah eta kudu tanggung jawabnya gitu. Erek kaya jalma nu suksesnya Pak Lurah na ke bawah sukses gitu. Wah di Sadayu mah alhamdulillah sukses naonna kapolnya, sukses naonna mebelnya gitu nih. Itu gara-gara Pak Lurah. Maksudnya cuma Pak Lurah tuh kalau iman dan taqwa itu sudah janji Allah akan diturunkan barokah dari langit dan dari bumi. Ya, alhamdulillah.
Jadi masalah pernikahan, insya Allah Bu, karena Pak Lurahnya tadinya ahli pernikahan dan dilanjutkan oleh saya, alhamdulillah barokah, alhamdulillah beres, rues, insya Allah ya. Masalahnya gimana? Masalahnya ya kita melaksanakan aktivitas itu di jalur hukum pemerintah dan hukum Allah Subhanahu wa taala. Ulah ya sampai jalma ieu encan naon encan putus dan idah dikawinkeun, itu mantak malapetaka ya. Mantak malapetaka turun dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya zamannya geus teu puguh teu bisa diatur lah mah. Tapi insya Allah ya, dari mulai pernikahan tadi perjudian sudah diberantas oleh Pak Lurah ya. Terus nanti Bu joget diberantas gitu ya. Om Pak Lurah nanti hobi jogetnya geus tersepi karena joget. Tapi lamun Pak Lurah hobi joget dong geus kabeh kadus RT dibuatakan ka luhur kabeh ya. Sampai 3 broh kajen isuk dihade-hade tangdong. Nu teu boga duit dibere ku Pak Lurah. Nu dedek nginum di inuman. Geus nama warna geus pek caririk, ibu-ibu caririk warna nama ting jeremping. Kumaha sababna Pak Lurah ngagendeng naon? Artis, terus perangkatnya ngagendeng artis, terus kadus RT-na artos. Ayo geus nama onus ya. Ya, jadi kembali alhamdulillah sudah diberantas piraku ya semacam itu. Itulah peran Pak Lurah, karena Pak Lurah adalah sebagai kepala desa paling luhur, penanggung jawab, berani atau istilahnya bertanggung jawab. Makanya tanggung jawabnya Pak Lurah eta cek kitu Bu. Lamun suruh merean duit unggal hulu mah mal sanggupan dia lain. Tapi mere fatwa gitunya, ayo ariman tarakwa, ariman takwa gitu dibere modal mental. Sebabna kumaha Rasulullah ge Bu Pak itu dalam berdakwah memperbaiki akhlaknya, memperbaiki akhlak. Ya, walaupun tadi disampaikan dalil lagi da sarua-sarua yang penting Rasulullah itu memperbaiki akhlak manusia. Lamun akhlak manusia geus sesuai dengan ridho Allah Subhanahu wa taala dan ridho Rasulullah dan hamba soleh, insya Allah negeri itu akan makmur gitu. Yang namanya makmur mah teu kudu-kudu ting jenuk. Jadi makmur mah termasuk lahir dan batin. Lamun makmur lahir jeung batin berarti batinnya iman dan takwa, lahirnya mimri mambra. Dicuru brok dipantong alay tengah iman naon. Ah, teh ya. Duit gitu. Ulah hutang wae. Dengena segetek. Kudu dicuru brok dipantong alay tengah iman hutang dihutang di abong-abong di luhurna pulang hutang wa. Hingga orang Bu ceritanya itu orang teh masyarakat di bayi teh mesti dipakai jaminan ceritanya. Bayi hiji bareto mah 10 berapa Kelurah? 20 juta pakai naon? Pakai jaminan. Nitihna hutang teh negara ceritana bareto keneh mul eta jam bayi kara lahir teh geus 20 juta dihitungna dijaminkeun ka ditu kitu nya. Masyaallah. Ya. Terus masa utang ieu Pak. Wadia teuing gitu nya. Tapi letek itu ieu Pak lamun negara pokok jaminan dan sebagainya, masyarakat orang ke dijual ke negara Indonesia kan uang kumacek jamaah itunya. Makanya prihatin. Tapi wong geunah geus zaman, geus semacam ini, Allah yang menentukan. Ya rek kumaha deui ngan urang mah memohon, orang tanya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala ya, dari pemerintahan yang terkecil tingkat RT, Kadus, ke Kades dan sebagainya sing benar-benar mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dengan semacam ini Bu, Pak, ini Allah menyaksikan kita semuanya. Saat ini kita disaksikan oleh Allah, saksikan malaikat dan disaksikan oleh hamba-hamba soleh sehingga di Tembong sedang mengadakan semacam ini. Jadi ulah sampai nyari kaya datang malapetaka teh jadi tetulus gitunya, karena kita semuanya sedang mengadakan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi penting sekali kita semuanya kumpul semacam ini di musholanya, dikir syukur, ada acara dikirnya, terus kita yasinan, terus tumpengan gitunya. Erek tumpengan irha ya.
Pak Guru, wah tuh Pak Guru gitu, wah tumpeng mah, lamun tete gari nyokot kasadahayu kata kong sate intinya, tapi bayar hari kan itu. Sukan malam takbir. Oh, tuh, Malam takbir sukan. Malam takbir insyaallah. Amin. Takbir mana? Ini maksudnya tumpeng itu Takbiran. bukan Oh haji. tumpeng itu adalah ciptaan atau gagasan para wali ya. Itu gagasan para wali sing nyatakan tumpeng itu. Apa maksudnya? Tumpeng itu biar ngariung intina tumpuan untuk menuju lempeng kepada Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi saha-saha jalma sing sering ngayakeun tumpeng lah eta berarti jalma teh jalma rek menuju tumpuan menuju lempeng jalan Allah Subhanahu wa taala. Tapi jalma teu ngalakon nyeun tumpeng sakali-kali acan iluk eta nya kami koloyongna gitu nya. Gitu. Tapi insyaallah can nyaho tapi anu dibere nyaho nya Pak Kiai di sini ya ditolong suatu saat dikir tumpengan kan lamun orang dikirnya punya terus di ayat tumpeng kan orang betah lain dikirna ge usuk tapi nyelekeun tumpeng gitu. Terus teu naon orang ngerek naon keur dikir tapi kan geus disediaan tumpeng jeung ingkung kan orang semangat dah. Tarike kajen, rosake kajen dikirna engke meureun aya kebagian ieu gitu. Itu wali itu semacam itu. Jadi para wali itu dakwah tapi punya alat biar jama teu pati sepaneng tuh nyelekeun tumpeng ngariung gitu nya. Diberi obor ampe aya istilahnya naon buah-buahan aya sayur mayur kan geus nyeulekeun ge geus resep gitu nya nyeulekeun wungkul resep encan naon engke hayang bisa ya masing-masing yang penting mah niatnya penting mah niat untuk kita semuanya mengumpulkan jadi beda Bu Pak lamun zaman para wali mah dikumpulkan kita hese ya tapi alhamdulillah sekarang ada sing wali itu mengumpulkan orang itu dengan gamelan ya gamelan berarti golek itu kan susunan atau rintisan para wali yang ngumpulkeun jalma setelah ngumpulkeun ini kan disampaikan apa dakwah lewat si cepot semar dan sebagainya itu kan dakwah suatu saat ngomongkeun urang tapi urang kalah seserian deh kelakuan dewek diomongkeun batur malah seserian itulah cepot saking ku pisaannya dalang lain bisanya ku dalang lain ku si cepot-cepot teuing ya udah lah kembali Bapak Ibu yang berbahagia insyaallah saya sedikit saja ya mengenai kita semuanya jadi yang namanya dari atau ayat surat Ar-Rum tadi bahwa kita semuanya tanda-tanda kekuasaan Allah, tanda-tanda kemahakuasaan Allah, kita semuanya diberi jodoh dari jenis kita sendiri-sendiri. Tujuannya apa? Supaya kita saling mencintai, saling merahmati, saling menyayangi. Jajal, ya. Bukti enggak ini kekuasaan Allah, kita diberi jodoh dari jenis kita sendiri. Urang teh diberi jodoh ku Allah, diberi rasa cinta yaitu kepada jenis kita sendiri atau manusia. Jadi Allah Pak yang menjadikan jodoh kita itu adalah Allah. Maka dijelaskan wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alakum ma'inatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun agar kita menjadi orang yang berpikir dan bersyukur gitu. Wah geuning kuring ku Allah ya dijodohkeun kasih eta kasih mainem kasih eta nya ibu-ibu jajal tadina keur cawene geus ngarang teu kanu jadi salaki ayeuna teu kitu keneh nyapanya urang teh hayang nama tadina ka saha kasih Desi Ratnasari hayang nama kasih Desi Ratnasari gitunya tapi geuning teu daekeun kurangna bogoh desina henteu desina bogoh urangna henteu gitunya jadi itu betul-betul Pak betul-betul tanda-tanda kemahakuasaan Allah itu kita dijodohkan kepada atau diberi jodoh dari jenis kita sendiri jajal lamun urang dijodohkeun ka mondol daeng
Tuh. Ibu-ibu salakina mondol dek. Nah, embung. Tapi dijodohkan ke sesama manusia. Manusia kita pere-pere ganteng, kasep, irungna mancung, pesek gitu nya. Gitu nang sabu lamun dipikir-pikir, tapi cek Allah teh urang teh suruh berpikir tadinya biar kita semuanya betul saya ini adalah diberi jodoh dari Allah Subhanahu wa taala. Wong mikir-mikir hayang ka si anu tapi si anuna teu bogoheun. Si anu hayang ka urangna teu bogo. Gitu jeung gitu. Tidak ketemu. Tapi cek paribasa kumaha? Asam di laut dibalik Pak Guru. Biar teu nyawa guru teh Pak Guru salah gitu. Garam di laut, asam di gunung. Dalam satu belanga bertemu juga artinya dalam belanga itu dan tempat nyelam ya. Tempat nyelam kan katel itu bertemu juga. Akhirnya jodoh yang naon itu garam di laut pan asam di gunung tembong di depan jauh nampelin cek cara akal mah iraha ketemuna gitu nya tapi garam ke gunung asam nah jadi dalam suatu katel bertemu juga karena nya jadi oseng dalam jangan asam boleh digoseng tuh jadi ayat peribahasa semacam itu pun memang betul luar biasanya. Itu Bapak, itulah kemahakuasaan Allah. Biar kita semuanya meyakini dengan tanda-tanda atau kemahakuasaan Allah Subhanahu wa taala dari satu jenis tentang jodoh saja betul-betul Allah yang Maha Kuasa menjodohkan. Dan ke depan itu memang termasuk jodoh itu gaib, Bu, Pak. Apa maksudnya gaib? Kita tidak tahu, ya. Jajal ibu-ibu bapak-bapak baroga anak ayeuna encan baleg. Suatu saat anak kurang erek dijodohkeun ke saha? Teu nyaho ieu nih? Teu nyaho iya, tapi Allah mah geus nyahoeun, ya. Allah nyahoeun teu? Nyaho Allah mah ieu anak ieu erek dijodohkeun ka si ieu gitu. Allah mah nyaho. Ya. Gitu. Dan bogana salahna Allah mah ya. Gitu. Makanya kita semuanya suatu tanda kemahakuasaan Allah, tanda-tanda kebesaran Allah supaya kita berpikir dari situ saja kita betul yang namanya jodoh itu di tangan Allah itu. Jadi itu ayat paribasa semacam itu juga betul. Asam di gunung garam di laut suatu saat bertemu juga. Ayat naon itu bujang di kota ya, ayat cawene di gunung di paranan ente di paranan iya dihijikeun ketemu di perjalanan meureun gitu nya lamun ayeuna nama WA di WA gitu nya ke Jakarta. Ini sudah terbukti Bu Pak. Ini kita kalau kita semuanya meyakini ayat itu terbukti. Termasuk ini Mas Pak Kiai Mas Piki itunya enggak sengaja. Maksudnya enggak sengaja mbok pernah teu nyaho seluk-belukna geuning erek meunangkeun urang sada. Ayo. Jajal di Jawa Timur kuring Bu Pak ka Jawa Timur erek kanu naon duitna ongkosna kudu sabaraha nyamul tapi gara-gara ada ya Mas perkawinan Mas Piki saya jadi nyaho ka Jawa Timur Bu ka Pacitan deket imahna SBY nya dayeuna SBY mana kita lima gitu. Ayeuna sok ibu-ibu di dieu urang teh mau erek ka Jawa Timur erek kanu naon len tapi gara-gara Allah mempertemukan ya, gara-gara Allah mempertemukan seorang bujang dan seorang cawene dari Sadahayu dan dari Timur akhirnya bertemu. Itulah ya terjadi semacam itu. Termasuk kurang gitunya. Itu kuring manangan pipa majikan geus belas ngaler mulon idul ngetan, Bu. Sing henteu teh kaluhur jeung kateo. Keceplek menang. Lain soalnya kene teh nyaho ieu tanya lah nyaho deket kebon reungit nya masalah nangaranna anak Pak Cari kumaha tibek naon reungit gitu nya kebon reungit kuduna paling henteu ge saya mah paling henteu urang Pahonjean gitu kan Cilanggi ulah Cilanggi Pahonjean ya jantan deket pasar Duka Beulem kan kota lain gitu Taman ya mengenang taman taman jantan ini Makam Cina sekolah
Masyaallah. Tadi bang ngantuk deh kayak bener Bukan ngantuk gitu. Tapi ternyata ya Allah ya, memang kalau kita semuanya betul-betul kita rasakan, betul-betul kita yakini ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala memang betul, tidak ada yang meleset. Betul-betul sulit umpamanya jodoh di tangan kita semuanya lah, nama bukan pernah nu ngandel lamun jodoh di tangan kita semuanya. Oh aya jalma dijodoh-jodohkeun pegaheun teu napan geus kolotna eueuh mah bisa gitu nya aya karena dijodoh-jodohkeun kapaksa cenah gitu. Gitu ya. Jadi nu kapaksa malah sok aya nu dipalegorkeun lah dipaksa-paksa ke gunah cenah itu sok aya gitu. Wah ini pelecehan itunya. Nyatanya jadi gitu. Namun zaman bareto mah cenah kitu kolot mah ngajodohkeun anak teh kieu milihanana. Eta teh anakna nu boga munding, anu boga sawah, anu boga kebon. Terus oke lah capek mah. Capek mah paderi. Eta di ditarejo nu kitu, nu cenah kadeuleu liang hawuna gitu lin. Wah, ini mah cenah rampung. Kadeuleu liang hawuna. Ayeuna mah ka dieu liang hawuna da gitu. Itu. Terus ayeuna datang geus kitu, geus kadeuleu kitu, nya kadeuleu kebonna, kadeuleu mundingna. Terus nanyakeun kumaha weweton. Weweton diutang hitung ya, utang hitung rebo epon berarti rebo 7 pon 7 14 neangan berarti nu 13. Nah itu salasa paing gitu carsa arana. Tapi kan rebo pon gitu. Tanya oh iya rek pinter tuh tukang dagang sate. 27. Ini hafal ya. Ya. Ini hafal. Lain. Wah ini kalau tuh ya terjadi kolot ieu mau dipakai kolot ieu ya lamun 7 sih naon bawa 7 naon. Pandaringan kebak. Nah, bakuran bener mah. Hafal kabeh. Pinter. Ini hafal kabeh. Pandaringan kebek jadi jalan mana gawena lalauna santai tetapi rezekina buruk di juru. Pandaringan lagi tuh. Pandaringan lagi gitu. Pakai pandaringan. Kantong. Oh, kayak nama kantong. 27 aja. 27. Pitulikur iki makanya kuring mah lamun tas adan pitulikur iki. Usaha ge pasti aya. Disangka apa-apa ini temenan Bu. Ya. Saya tuh niat kurban insya Allah niat walaupun can boga duit niat tuh penting mah ya. Niat Bu nu penting mah niat. Ibu-ibu geus nariat encan? Niat. Nah niat. Tulina ngeunas niat kamari tas niat pisan pentingna ya. Ari isuk urang bener duaan sejak ka dieu Mang Eteng. Erek ka mana Mang Eteng? Erek ka tembong kuring udah boga dulur di tembong goheur. Tapi mampir heula ka kuringnya gitu nya. Duaan hayang pangnyatekeun. Urang sada bumi duaan nah hayang pangnyatekeun. Urang pahonjean itu. Limaan. Merek sate malah. Saurang itu hayang pangnyatekeun 6.000 sindik. Muasa lor di kumaha ieu bol nya. Wajar. 17 iki masalah. Ya cara kalau tuh, tapi itu bohong berarti lu rumah lain. Yang jelas dari Allah Subhanahu wa taala. Yang jelas Bapak Ibu semuanya itu masalah jodoh di tangan Allah, masalah rezeki juga di tangan Allah, pati juga di tangan Allah, paehna urangnya di tangan Allah itu pati, bagjana juga di tangan Allah. Makanya geus urang mah nya bertuhannya Allah baik, ulah nu sejen itu. Sebabna kumaha? Jodoh di tangan Allah, bagja di tangan Allah, cilaka ge di tangan Allah. Lamun jalma eta nya geus kuduna cilaka cek Allah, ditulungan kumaha, dipunian kumaha, dikana lamari ke dikunci kumaha, kalah pae wae. Tidak bisa madang. Oh bisa madang. Eta tetep ulah mencek Allah eta jama eta kudu cilaka. Cilaka hese. Urang geus tumpak motor hati-hati, helm dibawa, STNK dibawa, bahkan BPKB ge dibawa untuk kitu nya. Pokona pentil geus ditutupan. Terus nanti Pak Guru. Spion geus lengkap. Nanti Pak Guru. Tapi dari baju. Hilang aja. Oke,
Eta cilaka. Eta mah kurang kampung nama baju geus lengkap. Nah naon geus lengkap pok nama lempang geus di jalan kiri geus hati-hati. Maksudna di jalan bagian urang. Kuduna cilaka kumaha? Aya mobil ti ditu bana esot. Der ka urang kuduna cilaka eta Pak. Tapi lamun can kuduna cilaka ya nupiran motor. Tapi mau pentingna tas ngantuk, tas dikir bulan puasa. Tapi lamun bulan puasa mah bisa ngopi siga cekena ieu kan bisa nyaring geuringan. Nyambung. Eta nupiran teh kuduna jalan teh manu bengkok kieu eta urang daung ngeunah ngantuk lurus gitu nya. Jadina kubrah kana kakalen gitu deh. Itu karena geus ngantuk kan gitu. Makanya lamun geus ngantuk barang supir mah kudu eureun nya. Tapi wong teu kerasa wa mata melotot kieu geuning ari tunduh mah. Les begitu. Tuh, jadi masalah urang cilaka ge Bu itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Tadi urang geus hati-hati, urang geus bener, langsungnya dilalahnya. Karena kudu cilaka, ban batur nabrak ka urang jebret gitu nya. Urang geus hati-hati, cuci tangan ya, pakai sabun, pakai masker, terus nanti jaga jarak sampai dicotos saking cotos kieu carake, terus jeung pamajikan jaga jarak gitu. Ulah mah dia. Kena jaga jarak kayu jeung batur we jeung pamajikan mah kajeun we nya. Nya jaga jaraknya jeung pamajikan ge ulah mayang teuing gitu nya. Paling-paling manggi-manggi malam Senin, manggi-manggi malam Selasa gitu. Itu jadi geus kitu. Sing penting mah urang mah manusia itu usaha. Usaha itu namanya usaha ikhtiar ya, usaha ikhtiar. Geus tadi naon masalah kesehatan semacam itu, masalah jodoh, pati dan lain sebagainya itu adalah betul-betul dengan ayat tadi bahwa Allah yang memberikan jodoh kepada kita semuanya supaya kita berpikir kepada Allah dan menemukan bahwa Allah Tuhan kita semuanya betul-betul Allah Tuhan kita semuanya Maha Kuasa dan Maha segala maha. Untuk itu ya dengan ayat itu dari satu titik saja mudah-mudahan kita betul-betul bertuhan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Demikian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.